abdi bade abdi ti Ayu TV bade tumaros. Ya, Bapak. Sebutkeun hiji kecap anu aya hubunganana jeung Pak Tauhid. Pak Tauhid teh humoris. Pak Tauhid teh belajarna kada menegangkan dan humoris juga. Anu ieu kita inget mah tadi ja. Nu kadua, mun Pak Tauhid jadi kabayan, kira-kira saha nu pantes jadi Nyi Itengna? Nicki Minaj. Kumaha reaksi hideup pun ngadangu Pak Tauhid menang piala Oscar? Tewas, ternyata. Kaget. Impossible. Kira-kira saha artisna anu pantes disandingkeun kanggo lawan main Pak Tauhid di film Hollywood? Oh, Kang. Lagi cerita. Mun Pak Tauhid jadi kepala sekolah, kira-kira hayang ngajeun aturan naon? Aturan tentang adat Sunda. Anu jadi ngabudayakeun adat Sunda leuwih sae. Mun Pak Tauhid jadi dukun hidup bade minta naon? Minta duit di seueur, sapatoeun. Minta sakolana jadi HD. Contohan kumaha ngamanyunan Pak Tauhid? Mun Pak Tauhid ngaji ngiluan ajang internasional, kira-kira ajang naon? Ajang Miss Universe. Jeung kumaha reaksi hideup? Oh my god. Oh my god.